selo bengkeun moal kalahkan pegat kayak dicekel moal mendingan diangkat bakat kusieun ieu babon bakat kusieun lesot gusti meniku di ojayan babon sagede kieu aduh imang euy jeung tabruk babon borok babon hilap atuh mah hilap. Wah. Waduh, hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Hai, mancing lagi, Bro. Sini nih. Di sini lagi. Ini namanya pembuangan atau dari lobsteris, Bro. Mudah-mudahan di sini ada strike. Saya mancing di sini itu ada itu yang memancing malam belum pada pulang dan kita mau mancing pagi ya cepatnya bro. Wah mantap sini airnya biru bening bengkeun moal kalahkan pegat kayak dicekel moal mendingan diangkat ah aing teu kaci. Ayahnya, Wak. Aduh, iya mau pemancing lah. Tidak, Wak. Talungan. Wis. Wey. Gemeteran, bro. Mantap. Poin yang besarnya sama, ya? Sejengkal, bos. Aduh. Wah. Sejengkal, bos. Sejengkal, mantap. Babon melem, babon melem. 2-1 bareng admin, 2-1. Tabruk. Babon borok, babon. Hilap atau mah hilap? Wosh. Waduh, hilap atau mah hilap? Wih, suhunya bro. Wih, tadi ya, tuh tadi ya. Admin hilap atau pernah si bapak terkalahkan. Bapak iya mah tereleh wae, oi. Admin hilap. Ini, segelo, gelo, gelo, gelo. Mantap. Dijengkal, bro. Dijengkal, bro. Gila, nah ini lepkan orang dari mah eueuh euy. Aduh. Ulah jiga nu kagemeun wa. Keur wa. Spesialis admin teh ieu mah. Mantap, duh. Halo. Sejengkal bro nya. Aduh. Wih. Aduh. Enggeus ta wa, enggeus bae mah ka mana-mana. Bakat kusieun ieu babon. Bakat kusieun lesot gusti meniku di ojayan babon sagede kieu aduh imang euy jeung admin euy tinggal ya tuh da jero ngaitna ge ka bina-bina teuing aing wih dua sama bro babon bro ukurannya bro. Ukuran lo diukur bro. Wah, mantap. Mancing nih lo mantap. Mantap. Lagi bro. Wih. Hello. Yes. Yang kedua, admin. Jos. Jos lesot langsung. Mantap. Hello.